Sedangkan ayeuna begitu nyaritakeun poe Jumaah, bulan Ramadan tuluy bakal aya kajadian malam Jumaah tanggal 15 na ngageleger bakal aya suara, ya itu urusan akidah. Salawat kajungjunan iya teh kaunggulan. Alhamdulillahirabbil alamin. Aya teh aya saeutiknya tapi geuneun kasararea dina ngoning nanggapi aya berita. Ya berita bahwa di mana tanggal hiji bulan Ramadan poe Jumaah. Tuluy ka tanggal 15 na malam Jumaah deui bakal aya kajadian. Ya, kajadian anaknya eta bakal aya sora anu mageleger di luhan alam dunya. Ya, aya bisi aya berita seperti kitu. Kudu kumaha sikap urang yang hareupan kana berita anu seperti eta. Ngarana berita ejek santri mah disebutna ari berita teh nyaeta mungkin bener mungkin naon salah mahtamala sirko wal kidba mungkin bener mungkin salah mungkin bener wajar naon sababna sabab itu adalah bijilna tina keterangan. Mungkin benar. Bijilna tina keterangan. Apakah keterangan dawuhan para ulama? Malah, teu mustahil aya keteranganna anu nyangkut jeung urusan hadis. Dawuhan jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, mungkin ieu salah. Da, kan mungkin bener jeung mungkin naon? Mungkin salah. Kumaha mungkin salahna? Meureun boa ieu teh lain dawuhan Kanjeng Nabi lain hadis. Dah. Yup, komo jaman ayeuna kan disebutna usum naon? Hoak lah. Ya. Dah. Mungkin. Meskipun ayeuna aya hadisna, siapa tahu boa hadis teh adalah aya hadis palsu. Gitu. Hayu urang mah pangan sakabeh hadis dawuhan saha? Dawuhan Kanjeng Nabi kan gitu. Memang. Memang. Padahal ku para ulama hadis teh dibagi opat bagian. Hiji aya hadis sahih. Ya, kadua kualitasna hadis teh aya hadis hasan. Katiluna hadis teh aya hadis dhaif, hadis lemah. Kaopatna hadis teh aya hadis maudu, hadis jijieunan, hadis palsu. Ya. Nah, iyalah mun hadis sahih orang mati nyawa di soheh tenang, ya, pasti. Kan iya mah, naon gitulah, tamadusun. Kenapa yang ada yang matur soheh, tak gitu. Tamadusun lah. Jadi di mana iya hadis dawuhan Kanjeng Nabi itu adalah hadis nu kualitas naon soheh itu dipakai sandaran hukum. Dipakai di sandaran hukum dina segala rupa bentuk hukum. Apakah nyangkut urusan halal, urusan haram, urusan wajib, jeung aya urusan sumawana lah. Urusan-urusan anu nyangkut jeung fadilah sumawana. Satu. Lamun nu kadua kualitasna adalah naon? Hasan lamun sok dina keramik mah kawe lah. Aya kawe satu, aya kawe dua, aya kawe naon? Tilu. Aya naon ieu mah BS euy maksud. Ha. Da ieu mah nu aya keneh kawe. Ya. Lamun seuk hadis dhaif nu kawe tiga. Ya. Mangka ku para ulama teusah teu meunang dijieun naon? Dijieun sandaran hukum. Sandaran hukum nyangkut jeung wajib, jeung haram, jeung halal. Da. Teu bisa ngagunakeun hadis anu kawe naon. Da kawe teh naon sababna? Sababan kawe na moal kuat. Ya, lemah ieu kawe na ieu. Ya, erek ngabentuk, erek menentang hukum wajib, hukum haram, jeung hukum halal. Ya. Nah,
sote sok dipake sandaran, sok dipake dalil, sok dipake hujah dina hadis nu kawe tiga keur ningkatkeun amal ibadah jelema. Anu rembung wiridan, sing saha jelema nu maca wiridan ieu ganjaranana sakitu. Lamun ayeuna jelema salat ngalakonan salat kieu ganjaranana sakitu. Lamun jelema anu daek maca ieu mangka ganjaranana sakitu, sakitu, sakitu. Nah, jadi eta mah meskipun hadisna kawe tiga keun bae. Naon sababna eta mah keur ningkatkeun naon? Ningkatkeun ya amal ibadah seseorang kan gitu. Ya. Nah, nomor kaopat aya hadis naon? Hadis palsu mah hadis jijieunan. Anu hakikatna mah lain dawuhan Kangjeng Nabi. Ngan disebut-sebut di aku-aku cenah dawuhan Kangjeng Nabi padahal eta teh hakikatna mah lain dawuhan Kangjeng Nabi itu ngaranna hadis naon? Hadis palsu. Urang teu nyaho kana eta berita. Andai kata eta teh hadis. Ke di mana malam Jumaat tanggal hiji bulan Ramadan dengan malam Jumaat engke tanggal 15 na bakal aya naon? Bakal aya ngakeulukeur suara ye. Andai kata eta teh hadis nyaho hadisna. Kualitasna. Kita kitu. Pujeng-pujeng hadis palsu ye. Siapa tahu eta? Siapa tahu? Ya. Ya, eta hadis palsu. Bujeng-bujeng hadis palsu, ya. Hadis soheh oge, lamun nyangkut jeng urusan akidah, ente ujug-ujug dipake dasar hujah sekaligus, ente. Hadis soheh oge. Lamun dina urusan akidah, ya. Aya hadis nu kualitas na hadis soheh, tapi riwayatna nu mawa caritana ngan saurang ngan sajalur disebut teh hadis ahad. Hadis ahad teh nyaeta aya dawuhan caritana dawuhan Kangjeng Nabi, tapi kan urangna jeung Kangjeng Nabina teu kungsi papanggih. Kan gitu. Tuluy ayeuna nu nuliskeun eta hadis teh jeung Kangjeng Nabina ge teu kungsi naon? Teu kungsi papanggih. Kan ukur naon? Nah, ya ti anu anu ti anu anu ari jalurna ngan hiji-hijina sabab hadis teh aya anu jalurna teh dua pendukungna teh tilu opat lima jeung sajumlah ari ieu nganaon hiji-hijina mangka meskipun soheh jalurna ngan hiji-hijina disebutkeun hadis ahad teu sah dijieun dalil hujah kana naon kana urusan akidah. Tuh pendukung, lamun teh mah dianggap eta hadis naon, hadisna hadis soheh. Sedengkeun ayeuna begitu nyaritakeun poe Jumaah bulan Ramadan, tuluy bakal aya kajadian malam Jumaah tanggal 15 na ngageleger bakal aya suara, ya itu urusan akidah, bukan urusan naon, bukan urusan ibadah, beda deui. Mun kieu mah sajelema anu dina malam Jumaah bulan Ramadan tuluy ngalobakeun salat, salat tobat, salat hajat, salat anu mangka ganjaranna bakal alus tamah meskipun hadisna naon? Hadisna doi. Aing nyangkut jeung urusan kitu mah kan. Ya, nepatak urusan akidah mah bujeng-bujeng hadis palsu, hadis doi. Hadis naon deui? Hadis soheh oge ya ari jalurna nganaon kan satu mah itu teu sah dijieun naon rujukan dijieun dalil dijieun hujah. Nah eta mah kudu hadisna nu soheh bener-bener oge pendukungna naon lobanya we disebut mutawatir nu disebut hadisna masyhur. Nah memang seperti bakal kajadian nyata dina ciri-ciri kiamah ya kan bahwa ke rek aya tuh poek tilu poe tilu penting ya tilu ke penon poe bijil dati belah mana di belah kulon ya ciri tutup lawan tobat ya oke bakal aya hasil 40 poe 40 penting ke bakal muncul raja pembohong dajjal kan. Ya urusan akidah, ya urusan akidah.
Teungke ayeuna bakal lungsur imam, bakal muncul imam Mahdi. Urusan akidah. Bakal lungsur Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Urusan akidah. Malah engke dek aya sato anu eta sato teh aprak-aprakan sakuliah alam dunya nulisan tarang-tarang jelema kan. Nges diterangkeun kan dina bab ciri-ciri kiamah gitu. Nah, eta jadi akidah ya karena naon? Karena memang hadis sahihna adalah mutawatir, masyhur, pendukungna lain hiji. Maka jadi naon? Jadi akidah. Ari anu tadi mah ya wallahu alam hadis jeung wallahu alam bukan. Oke lamun hadis kualitasna wallahu alam sahih, wallahu alam hasan, wallahu alam dhaif, wallahu alam palsu. Apa? Ya, tak kita kasarannya dina nyangkut anu urusan berita anu seperti eta. Tapi ari boga kahariwang mah ari boga kasieun mah jelema mah kudu. Ujung-ujung ayeuna make aya prediksi seperti kitu. Ya. Ujung-ujung aya prediksi nu seperti kitu. Aya galagat, aya totonen kana goreng jelema mah kudu naon? Jaga-jaga. Jelema kudu waspada. Ya. Teu aya salahna hek malam Jumat teh sararea ngariung. Sarala tobat, sarerea maraja yasin, malam Jumat tanggal 15 Ramadan teh. Ya tuluy sarerea maca salawat, maraca Quran, sabab namana wewenang Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah taala ngersakeun sesuatu pasti naon? Terjadi. Mati-mati terjadi urangna keur naon? Keur ngaji, ya, keur ibadah. Baik, alus-alus kitu mah. Dina malam Jumat tapi karario sarare. Tah maca maca Yasin urang urang ngadoa ka Gusti Allah sangkan diselametkeun gitu. Urang ngadoa ka Gusti Allah sangkan urang ditebihkeun. Urang ngadoa ka Gusti Allah. Bisi eta teh naon? Bisi eta teh nya rek alus kitu nya. Ngan di mana-mana dijadikeun naon? Akidah. Ya, kita coba bareto ke pernah aya kejadian ya di Situwangi Gunung Uru aya kelompok didinya waktu harita matwakeun bahwa dek aya kiamat dina poe Jumaah kitu kan harita poe Rebo diumumkeun rek kiamat poe Jumaah memang bener dina keterangan hadis sahih bahwa kiamat teh degna teh terjadina teh poe Jumaah. Cuma ingat Jumaah nu mana? Duka ye. Maka ku ayana kitu, iya si masyarakatna diperintahkeun nu boga domba kudu dijual domana. Tuluy sagala rupana duana. Engke poe Kemis narai ke gunung. Sabab isukan poe Jumaah rek naon? Erek kiamat, tapi kata poe Jumaah, tapi kata poe Sabtu, naon, begitu kan? Ya, ayo ge ya mun teh mah nya eta hadis sahih mun teh mah nya bahwa di mana Jumaah tanggal 1 Ramadan bakal aya kejadian dina tanggal 15 nah ya sing inget Ramadan nu mana Ramadan nu ayu nah ieu teh mungkin atawa boa Ramadan nu geus kaliwat sababaraha ratus tahun. Sabab antara jungjunan jeung urang teh kan geus 1400 tahun anu urang teu kungsi ngalaman. Boa geus kaliwat. Kan kitu. Atau boa Ramadan lain nu ayeuna nu iraha nungket apa. Ngan kawenangan Allah teh aya mustahil andai kata terjadi dina Ramadan ayeuna. Tah kitu kasarerenya. Jadi urusan akidah ieu. Nah, urusan amaliah mah alus kudu saudara sekali deui. Urusan akidah mah henteu kudu jadi naon? Henteu kudu jadi akidah. Henteu doraka euy, henteu percaya ka dinya. Ya. Ngan jelema lamun erek ayeuna boga kasiheun, euy boga wiwaha waspada kumaha? Kudu. B.
Beda jeung jelema teu percaya rek aya munculna dajjal. Beda jeung jelema anu teu percaya rek lungsurna Kangjeng Nabi Isa. Beda jeung jelema teu percaya ke erek